Pikir mau yang si Ipit, nah iya lampu ieu dapat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah, parah. Oh, lapar ya, saum aduh. Aduh, eta. Kalaparan ti isuk. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore menjelang maghrib. Nah, sebentar lagi mau buka puasa nih. Sekarang saya lagi di jalan kereta Cikoang. Kereta nih, jalur mana, jalur Garut. Garut, Garut, jalur Cibatu Garut. Nah, ini keretanya udah aktif lagi, sahabat. Jalan dulurna. Nah, Neng. Tadi ya lain Neng. Ngobrol. Mereka mana? Nah, iya, kare kamar. Lagi isinan gitu. Hah? Pada buka puasa. Tas mama entos ya ngadamel es campur. Dia malu yang sama sahabat tuh. Jangan malu-malu atuh. Ayo. Nah, bentar lagi buka puasa nih, adan. Kapukan. Terus ngedamel es campur tacan sareng kolakna kanggo buka. Nyieun atuh, nyieun atuh. Nyian nyian lah. Man buka man. Kadang deui buk adan tuh, adan. Tuh. Murid. Arjun naon ya parentan. Si bapak di mana di situ? Ayo dia. Ayo dia. Ini lokasi di mana ya teh? Kampung Cikoang, Cibatu. Batu. Oh. Ayo, ayo. Jangan dulu ah. Yuk guys, kita ngeprank. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, Adit tuh, Adit. Tuh, itu tuh nolong tuh nak Ya, Adit. tuh. Ka mana ya campurna, Adit? Ayo es campur nah ya. Es campur. Iya kerap deh buka tuh eh. Bawa wae atuh. Aduh, ya. Meser. Kena meser atuh, meser kolak, Es campur. Kopi, sini. Budi di itu Budi teh. Saya di dia di bumi. Kayak tadi tuh. Oh, sahabat nah. Kakak sarewa itu yang mau puasa teh. Aduh, ai. Ripuh yang ripuh. Kemana wae? Ayo, ayo, kayak itu ah. Ya kereng deh iya adan. Udah usai guys. Maghrib. Tinggal berapa menit deh? Ya seberapa menit deh ya adan. Sakedap deui. Nih. Geus ada mah gerak leuwih. Gerak. Oh, serepi ya, sahabat nih. Udah nyiapkeun es campur. Sepi. Nah, bentar lagi mau ini buka. Jadi udah pada masuk ke rumah nih. Tuh. Tuh hayam ge pada masuk kandang. Tuh. Udah mau maghrib mah. Aduh. Ya. Kontan. Kacau, kacau. Ini aduh, ini gimana deh? Selalaur. Nah, ini kita menjumpai mendatangi rumah. Sampai sebutkan. Wah, buka-buka. Di bapak kena gebug. Ya, suara buka puasa bersama ya. Buka bersama, puasa. Kue-kue. Ada atuh. Tah kuena, kuena tuh, kuena tuh. Saya tah. Kuena, kue. Dia ah. Bahasa iya apa nih? Bahasa Arab ya. Ah. Saya kolak nah ya, kayak kolak ya. Ngelalak kayak ya. Kolak. Nah, iya kolak namanya. Ah, es tambah es. Oh, di pucuk ya lah, teh pucuk. Iya tuh. Teh pucuk. Hai guys. Ngomong. Kenapa kabur itu? Jadi sekarang tuh kita tuh lagi bukber di rumah aku. Aku puasa dulu guys. Oh, Pakai bismillah guys, bismillah. Anjing. Itu mah merenan itu tuh. Guys, Tuh itu tukang. sedang Oh, ada yang beres mah. Enggak ah. Kami tahu dulu. Saeutik. Nu guys. Imam ka Mang Demi we Imam. Sibuk nih. Maghrib sibuk pembagian naon ya teh sibuk teh. Membagi Bagi saya. besek. Jual besek. Teuing apa teh DHU? Dalapan. Halo watir padang kewe cek aing. Di ade apa? Di adena. Si hujan. Iya apa? Delapan jelema benar? Heeh. Ada lapanan. Delapan. Tadi wah. Penting si loba teuing, barang Ulem ari ulem. Nanti jalan. Antu daratan. Saya sedang merumpikan ini yang datang sedikit. Nanti iya kemana? Nggak pasarnya. Iya. Eta nu saha eta? Oh, Cai. baik. Es gitu. Guys, ini ibu negara lagi minum. Apa? Ini ah meni banget aing Saudi kieu. Angger euy di rumah. Nah, nu Repi. Seep bicarana seep. Atau seep. Alhamdulillah. Aing masih pile naon. Video wae. Kan Hai guys. Repi mau yang si Ipit, nah iya lampu ieu dapat. Selawe saha ieu di kongkong. Ah, lapar ah. Oh, lapar ya, saum aduh. Aduh, eta. Oh, kalaparan ti isuk. Dewa ieu gorengan ieu udun. Aduh. Ul menta, wah ul. Ul menta wah. Mas opa-opa kuring ini dipikuk gaya. Warna naon? Licin. Saha? Arepun. Wah mah keur ngopi ieu we tah. Aduh. Nu kalaparan. Kandapkeun terus, kandapkeun. Tonggengkeun, eta HP-na tonggengkeun. Terus. Nah. Ah. Guys, kita unboxing makanan apa ini? Gak tahu anjir. Woi, itu Iya. Yuk, Nah, guys. ieu mah euy. Bisa apa sih? Piscok lain. Naon eta? Naon eta? Duka piscok lain ieu teh nah piscok Wah, terus aduh. Puasa mah nya berarti coklat kieu we tuh. Alah, Eh, cawa teh. Aya sigana mah. Oh, aya tuh sepi. Mana? Tuh. Teas bisa cauna ge aduh. Teas. Hidangan iya. Nuhun Pak. Pisang aroma namina teh ieu mah nah. Tah ieu mah di dieu. Hayang eta ieu mah. Hayang ciwang. Ya. Nah, naon eta? Es. Es. Nuhun. Pisang ijo. Es pisang ijo. Nuhun. Alah. Tapi teh ijo dapat pink ya. Enggak ah. Wah, ih ngopi sia teh naon ngopi deui wae. Aul, si Aul. Aduh nih goy eta barang dahana eta jelema Meni tilu. seueur Aul resep. Pedis naon. Ini ayah kacang. Mau apa, Kang? Naon sih eta buah-buahan? Yes. Gedang. Ibu biar apa? Wah, ibu ah cuma.